jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Mang Cepot. Oi. Ieu tingali anu kataji ieu. Naon? Mang Ronald tadi. Wah eta nayaga. Naon? Pang nama eta suling cenah. Atuh. Panggil deh, cing. Tah. Kabeh lah. Jaya RT-nya. Nya. Aya. Ieu Eh, katingali teu Mang Naon? Ronald ya keur Kumaha? peureun ngabayangkeun naon cing. Naon? Diukna luhur munding. Nah, nya lamun lukisan suling identik jeung munding ya. Karena Iya bener. keyboard. Ini Ampes. Munding. Sampurasun. Ampes. Ini ada apa ini ya? biasa ada Saya kan. juga bingung diajak ke sini. Adegan, Ngobrol hayu Be. aja saya juga. Iya, Naon? meni rarewas di studio ieu pot aya Kang Ronald. Nah, Kumaha kitu naon? Hese pisan ieu mah di waktos teh atuh. Ieu mah jalmi anu sakaterang abdi mah non teh. Naon eta disebut? Mobile. Penyiar teh naon? Announcer. Panata Salagara. Penyiar. Lain announcer. sama present entrepreneur. Iya toh. Nu berhasil ti salah sawios ti Sunda teh ieu. Oh iya. tapi benar. Sibuk saya teh. Oh. Orang ketiga tersibuk di Indonesia. Wih, Setelah Pak Jokowi, Haiji. Tah. kedua. Atta Halilintar, Katilu. Abi. Lain asa ngagejlingnya Haiji Jokowi. Dua ta. Ngagejling gitu. Hebat. Lain abdi mah apal Mang Ronald di kapungkur atuh. Wah. Lainnya nama kuliahna gitu. Jadi dan laksana janten nyambung non linear mun cek bahasa. Waduh. Akademis eta mah pan jalmi mah kieu. Kumaha, Sok kadang gawis aya nu benten jeung kahoyong hirup teh. Nya. Jika tadi abdi ngadongeng di pengker penak aman amin abdi. Ngadongeng abdi karunya di payun, entah di payun, pengkolan.
Ya. aya tukang tambal aki-aki nih geus ripuh Kumaha kitu? karunya. Urang teh hayang ngabantu komo pandemi. Ya, ya, ya. Ajak ngobrol di balada heula ku abdi teh Ki. Di Gadabah. Di balada. Sugan abdi teh di Gadabah. Moal apal semua geus. Kumaha kamu di kumaha? Di lalanyahan we, da abdi teh hayang ngabantos tapi sieun Bagus, kasinggung. bagus. Nya, nya. Mau bantu we sosial. Ngobrol-ngobrol si tukang tambal eta teh aki-aki. Ki, ari aki kapungkur. Cita-cita aki naon? Abdi cita-cita tukang tambal. Oh, paingan. Kecumponan. Kecumponan. Mana serek dibantu. Kudu dibantuan arek kitu. Kejadian. Yunu besa. Mun beda, Sukses. pacuan. Nah. Linear oge ternyata. Keren we. Si Aki mah teu kudu dibantu sabab teu Ada sukses. diangkat derajat, merenya urang teh boga pahala di dunia. Teu nyaho geus sukses si Aki mah. Sukses. Sukses memang eta cita-citana. Gitu. Ya mumpung aya Kang Budi ye, Prim. Kita abdi calik wae moal anu naros teh kumaha? Mumpung aya Kang Budi cek abdi Nah. teh geuning kitu tah. Kang Budi pan ai Kang Budi mah identik ke jeung Sunda. Prim. Urang Sunda mah pan kawentar beuki heureuy. Beuki naon? Beuki heureuy. Heureuy. Heeh, beuki guyon. Hmm. Tah aya budaya naon anu mempengaruhi kana kahirupan sapopoena nepi ka bisa beuki heureuy kitu tah urang Sunda. Oh, kumaha caritana urang Sunda teh Heeh. Beuki heureuy. Naon aya pangaruh ti mana ya Pengaruh budaya di naon? mana gitu. Ya, tapi emang benernya. Orang Sunda mah di mana hari wae nya Atau berarti. tidur kira teh Sunda suka Suka bercanda bisa Nah, jadi. bisa jadi. Itu katanya bener kumaha nya emang ya? Padang pandai berdagang. Bon, Oi, lain ari naon teh menganalisa teh ulah sagampang gitu. Cek saha orang Sunda beuki heureuy teh cek saha cepot. seueur nah pandai Kang Rona pelawak, kamari Kang Sule pelawak. Kang Ibing sok Tapi pelawak. teu sadaya. Bapak urang teu beuki heureuy, beuki huwi saya teh mah. Rata-rata tapi mayoritas cenah urang Sunda mau beuki heureuy Ieu gitu. kieu heula. Ari jalmi tiasa heureuy, Nya, janten ngaluapkeun emosina teh kedah didukung ku alamna heula. cumoha. Ya, eta nu pentingna. Urang kapungkurna dikenal ku orang gunung cenah. Orang gunung teh anu sok tatanen jeung sajabina. Sagala rupi nu diperyogikeun kangge kebutuhan primer urang, tuangeun tangtosnya. Ya. Dipelak di mana wae jadi, melak naon wae jadi. Terus butuh naon deui? Naon nu kudu dipikiran deui? Nya. Da ari ayeuna mah zamanna benten. Zamanna pan ayeuna mah anu disebat kapital, aya nilai tukar. Janten jalmi teh sanes mikir kumaha melak beas tapi kumaha carana neangan duit jang meuli beas kan kitu aya namanya. Tapi ari zaman harita kitu. Jadi teu aneh pami seueur produk-produk budaya ti hiji wilayah nu tos kacumponan kangge kebutuhan-kebutuhan primerna. Billahi topik wal hidayah. Jajan. Asa nu bejol sambil topik. Di antawisna janten aya alasan. Aya alasan. Siga hiji contoh seniman. Nya. Seniman mamang ieu bari naon ekspresinya, mangelan ngenang jeung sajabina. Kunaon bisa kitu? Da geus eueuh bayareun. Acek Eueuh beban. Mata kitu ge loba bayareun. Asli. Ya, nu matak aya dua. Ekspresi nu dikaluarkeun lamun dina seuri. Kitu nya. Ya. Urang teh memang seuri kabunga, aya oge nu ketawana teh ketawa kuning. Aduh, ketawa Itu di Indonesia kan jadi ngewa di Indonesia kan mah. Bot. Di Indonesia kan mah jadi ngewa ke seri kuning. Naon? Ya tapi kieu intina orang Sunda anu tadi dimaksud ku abdi tos didukung heula ku alamna. Sagala rupi parantos ka cumponan. Ku alam nu aya. Eta heula we nu paling Lantaran dasar. kabutuhan jeung sapopoe utamana kanu patuangan Mohon geus nyampak urang. nyampak. Kaduana orang Sunda mah teu pernah teu bersyukur. Da pagawean urang-urang mah saetos sagala aya nya bersyukur. Kanu nyiptakeunana, nganuhunkeun. Nu mawi seueur ge produk budayana aya upacara naon. Upacara naon. Rek panen upacara heula. Bade nikahkeun aya heula upacarana. Sagala rupi bersyukur nepi ka bisa ngajadikeun kacumponan hal-hal anu di luar tina kebutuhan primer. Eta mah emoh naungkul bersyukur. Eta.
Aduh. Berarti siga lagu Kus Plus emangnya Kumaha tah? tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Eta teh tentang Indonesia teh ngomongkeun Sunda teh. Teras ieu Kang Budi. Aya gaya humor atau gaya heureuy urang Sunda sabenerna ieu teh lumpatna ka mana? Nah kana lemes, kana sindiran atau kumaha ieu seseueurna urang Sunda teh heureuy dina heureuy teh tujuanana. Ari orang Sunda mah sok aya sindir sampir. Jadi sok sanaos aya nu bade didugikeun bakal teu raos, bakal jadi raos kadanguna. Gitu. Dugi kanu apa pemahaman kapalih dieuna dina bahasa gitu nya. Dugi kana anu sok ayeuna jadi sisipan-sisipan nu dimaksud ku urang mah henteu kasar tapi cek batur nu teu ngadangu nu teu ngaraoskeun ku budaya eta kasar. Misalna pemakaian kecap ayeuna nya aya sato. Sato teh anjing cenah. Tah ieu teh dugi ayeuna masih ieu nya aya nu nyebat kasar aya nu henteu. Kumaha jalmi nu nyariosna da kasaha oge eta dicarioskeunna. Leres. Lamun ayeuna cara menghindarina kumaha tuh da orang Sunda mah kudu pinter. Ditambihan kuno lemesna. Punten anjing. Tak ieu ya punten lah. Ya punten. Oh. Jadi samarnya. Samar. Tegaskeun we diwalar ku urang mangga goblok. Tetep aya. Gitu. Soalnya tacan aya nu komit bahwa anjing eta teh nya kasar atanapi halus. Gitu. Aya deui wae. Aya. Si macan. Naon ieu teh? Nyuguhan. Oh. Abi mah neme teh ngadongengkeun anjing. Sanes ngadongengkeun ku Daniel. Cek. Da abdi mah teu rumaos ku Daniel. Mung abdi mah miuni kalauk betok. Oh, buntal gitu ya. Cek, eta kopi. Kopi. Tong amis teuing ka Kang Budi mah. Nah, aku Bisa naon? jadi amis Budi. Tapi da yakin ya mas selalu amis budi. Eta. Abi penasaran tadi kan ujung ngobrol ke naon? Orang Sunda mah resep. Heureuy. Tah ayeuna identik orang Sunda sok resep ngobrol atau heureuina teh cawokah. Cawokah. Jorang. Abi bade naros benteuna cawokah sareng jorang teh naon atanapi sami wae. Benten. Benteuna naon? Kamu di naon? Bentena ieu mah wanian. Ieu mah wanian ye. Penasaran ya. Jadi sok sanaos sakedap milarian sarung bade ngampak ini. Panjang moal. bade di sarung, ek di sunatan. Janten nya eta, jika neme nu didugikeun di sarung ek di sunatan, eta aya hiji persepsi jorang cenah karena kakaitanna sareng sebut we anu kirang naonnya payus gitu didugikeun. Tapi lamun ku bahasana Sunda mah jadi henteu jorang. Cawokah teh langkung kana da teu aya lemesna atuh bahasana. Ya abdi moal jorangnya, moal jorang. Ngan naon lemesna kanyut. Iya sanes bahasa jorang. Punten. Iya, kanyut tempat Di hambelas we panginten. Leres. Misalna abdi hayang di lemes-lemes gitu. Dan naon lemesna? Nyata aya. Abdi pernah ieu kajantenan Kang Budi jorang, Kang Budi. Naon atuh? Nya gentos atuh penis. Lah. Eta kene. Beda bahasa. Iya nu abdi teh kahartosnya. Nah abdi benten bahasa dah artina sarua. Abdi mah nuju milari naon lemesna nu tadi. Tuh abdi ge nepi ka teu wasa nyarioskeun mengulangi deui teh. Karena geus di judgement teh. Da jorok eta mah bagi abdi mah. nya kitu nu mawi. Sapatos ieu combro nya combro teu aya lemesna gitu kan nya. Nya. Teu aya. Jeung punten bahasa Nu lemesna mah combro misro. Tah. Amis di jero. Jadi bentennya jorang sareng cawok teh. Benten. Jeung anu nembe mah teh jorang deui. Model kanyut bieu nya. Aya paribasa kanyut natarang eraan, kanyut kunang kantong, kanyut napunuk berangan. Janten Malaysia kieu iraha kecap eta tadi nembe sareng Mang Ronald per telepon abdi ngabahas eta. Nah bahas kanyut. Jadi semenjak iraha kecap eta ku urang dianggap janten jorang. Semenjak iraha. Iya betul. Siga kieu abdi jeung cep poponnya ngadongengkeun ngeunaan cabe anu mainan. Cing mana cabe-cabean teh ceuk. Tapi lamun nu ngadanguna murang kali abdi meureun teu tong jorang we. Tuh, bener. Naon hubunganna?
Ya, cabe-cabean janten jorang. tiap zaman benten. Pemaknaanana bedanya Pemaknaan Mang. eta. Nu mawi semenjak iraha urang tadi kecap nu tadi disebat ku abdi janten jorang da kapungkur Iya. nama jiga nama henteu. Leres. Ngartos Gitu. ari kitu mah. Hatur nuhun pisan. Bundel. Bunda. Bundel mah. Bade ka mana ya cabe-cabean teh? Cabe-cabean aja. Callback mah. Cabe genot itu mah. Lebih ke paprika. Eta bener. Tah itu bener kudu dilempengkeun Prim ayeuna teh. Urang Sunda teh geus teu nyaho Ya kalau mana nu Kang jorang. Ronald ya penasaran ya. Kan Kang Ronald kapungkur di Ya. Extravaganza itu kan sebuah program komedi oge nya. Sketsanya Ari kapungkur Kang Ronald untuk berkomedi teh diajar di mana? Ya seperti yang tadi ku Mang Dalton disebutkan ya mungkin karena lingkungannya Mang ya, Ya, sudah iya. membuat kita jadi orang nu gampang heureuy gitu kan ya. Tapi mun saya sendiri bagaimanapun saya teh beuki heureuy tapi dibentuk oleh 3 tokoh. Sebatkeun Kang Ronald. Hiji Yang membentuk cara berkomedi saya Kang Ibing. Ibing. Legend. almarhum. Maestro itu mah. Itu pembentuk cara saya berkomedi. Uhun. Oke, Anu kedua Denny Chandra P Project. Kang Denny. Kang Denny Chandra. Ya. Nu katilu Abah Asep. Sunadar Sunadar. Teh Abah Asep oge. Ya iya. Ai budak kenapa kieu gini nya? Setuju be, setuju. Eta ieu ge dek tanyakeun nah bener budak Jadi dalang ge mayar ieu mah swasta. Oh, Nyogok ya mah nyogok. Nyogok ieu mah jadi dalang ge. Leres. Bener. Saur Abah oge Prim, anu katempo, anu karasa, anu kadenge, anu karaba lamun teu jadi ilmu mata rugi. Tah bener. Gitu mata Kang Rona mah ninggal Abah oh cokot ieu na. Ninggal Kang Ibing tah cokot ieu na. Jadi setiap manusia boga mutiara. Laras ka hartos Kang Rona. benten sering cek Bapak Abdi. Kumaha tah? Kumaha Bapak Abdi mah naon nu kadeuleu, naon nu karasa, naon nu kaambe, percuma lamun teu jadi budak. Tadi nyawa. Nah, jadi kadinya. Pan beda-beda jalma mah gitu. Bebeh mah. Gitu. Terus kemana wae. Nah, Kang Ronald, Mohon. pribadi mah kan nge-follow Instagram Kang Ronald ya. Sok ningali beberapa postinganana terutama kanu buku. Kang Ronald mah nugi ka namun aya Zoom, naon teh background teh buku. Ti iraha resep maca teh. Ah, eta mah masih ketinggali pintar we. Salah. Mana masalah? Tah maksudna. Pertanyaan teh salah. Tah, Tiraha dagang teh gitu. Salah wae. Palasari pindah. Maaf, bukan Palasari, tapi Cikapundung. Cikapundung geus dewa itu ya kan ya. Berarti second. Second. Aduh. Kumaha cerita Kang resep maca gitu. Saya masuk maca masuk kapisan ti kecil ti bapak karena bapak hobina maca dugi ka ayeuna. Oh. Bapak saya teh. Jadi saya cek mamahnya dulunya cerita umur 5 tahun lah. Maca pertama kali lain buku Bobo. Oh nyebar Majalah Bobonya. 5 tahun. 5 tahun lain Si Donald Bonar. bebek lain. Iya, iya. Jadi mamah keur masak, tiba-tiba saya datang ke dapur. Mamah, dayeuh kolot banjir. Hah? Udah 5 tahun. Atau dari mana? Baca. Dari mana? Ini Kompas. Udah tiba-tiba geus baca Kompas. Keren. Yuswa 5 tahun teh. Nuhun. Hebat. Jadi kokolot megog saya mah ti leutik. Karena bapak hobina maca nya tepa ka saya. Dugi ka ayeuna saya memang ngagaleun buku teh resep di baosna mah duka iraha. Kela bukuna buku tertentu tuh misalnya saya mah resep antropologi, misalnya resep kanu fauna, resep kanu politik. Buku banyak saya, tapi kalau mau di naon di Pilah-pilah. disaripatikeun gitu nya. Ngan aya 3 tema kesukaan saya. Nah, Pasti kadinya dia mun beli buku naon teh. unggul tah? Religi, sejarah, Sejarah. musik. Ngan 3 eta sebenarnya mah. Tapi buku nu lain siga novel aya tapi teu banyak. Gitunya siga buku-buku keilmuan anu lain antropologi teu beuki urang, tapi aya. Buku ekonomi teu beuki urang, tapi aya. Tapi yang mau dikumpulkeun ngan 3 eta tema utama teh. Religi, Sejarah sama musik. musik. Aya waktu khusus teh kan misalnya seminggu sekali orang kudu beli buku, sebulan sekali. Untuk buku mah saya dibebaskan. Buku bagus beli. Tapi Jadi pasti dibaca teh. Cantang tuh. Oh cantang tuh. Beli Asal lah. beli we gitu. Tapi saya pasti ada buku di natas. Tah. Oh. Nungguan syuting, maca. Di mobil macet, maca. Sebelum tidur di samping kasur
aya buku. Hmm. Jadi bisa sehari teh bisa beda-beda. Di meja makan aya buku baku eta Hebat, tamat pinter. deui. Jadi kadang teu hiji buku nepi ka tamat teh lan teu. Pindah-pindah. Cuman nu pasti seminggu aya buku nu ditamatkeun. Jadi budaya membaca Kang Ronald mah sami pisan sareng Pun Bojo. Tah. Saacan bobot teh Pun Bojo macaan WhatsApp abdi. Eta mah curhat. Bahaya pot. Tapi si cepot ge ka mamana di tasna sok aya buku. Naon tah buku naon? Jadi mun dina angkot hareudang jang digeberkeun. Aduh. Kang aya buku teh nu misalna urang teh karakter urang kabentuk gara-gara buku ieu. Nepi ka ieu mah geus jadi motivasi urang ieu buku ieu. Jagoana naon ieu? Walah sok bingung mun ditanya kitu teh nya. Mensaripatikan banyak buku yang sudah saya baca menjadi satu gitu kan sok susah eta mah euy. Tapi aya buku nu saya suka teh nya yang bukuna Anne Marie Schimmel, penulis di Jerman. Judulnya And Muhammad is the Messenger of God. Dan Muhammad adalah utusan Allah. Itu buku tentang penelitian Profesor Anne Marie Schimmel tentang pemujaan terhadap Nabi Muhammad di berbagai belahan dunia gitu kan ya. Di Arab kumaha, di Afrika kumaha, di Indonesia kumaha dan lain sebagainya. Tina buku eta saya baca sampai akhirnya saya dapat satu kata. Laulaka. Nu akhirnya dijadikan usaha saya. Nah itu salah satu buku nu merubah saya eta, Laulaka. Hadis kursi ada di buku itu. Gitu. Abdi gaduh. Tah, kamu di. Naon tah? Acuk sareng lancingan laulaka di pasian. Bade Abdi unggul tah cantik. bade diange kamari salat Id. Tos niat Mang Ronald ke abdi salat Id bade ngange ieu dipoto. PPKM. Tekeng salat Id. Jadi dipotong. Kan diangon. Aduh, ampun. Eta kabar itu. Muhun. Wios tos milikna Kang Budi eta acuk. Bugi-bugi ka di Tegna duwikeun deui nya acuk. Dan teh atuh. Aya gitu, bade dipoto. Kang Budi ya, narasikeun Kang Budi ya. Tah. Ngeunaan urang Sunda deui ya pastina ya. Nah, urang Sunda leuwih wani tampil atau nampi wanteran khususna dina widang komedi. Lebih wani ta urang Sunda teh naha. Mohon wani ieu merempot sorangan. Heeh, wani sasoranganan. Kan urang mah inget kan namun di Jawa Tengah, Jawa Timur aya naon teh ketoprak humor. Ludruk, grup. Si Bulat kan grupna teh nepi ka ayeuna. Tapi nah orang Sunda mah Ya, eueuh gitu. pan cek abdi Aduh, teh aya ngan jarang. aya nu ngagrup aya, tapi jarang painten nya. Mohon. Intina mah sanes eta na motekar jeung wanterna pan gitunya. Urang dididik eta teh lain dipaksa, maneh kudu wanian lamun jalmi dipaksa kitu beuki merod salaresna mah. Tapi pan aya nu ngaping urang nyaeta cariosan-cariosan sepuh. Nu ku abdi tara duka teuing bawa batur mah bosen nya ngadangukeun, tapi eta teh kata kunci nu ku abdi kengeng tina hiji perjalanan nyaeta sing saha-saha nu wawuh ka dirina. Tangtu wawuh ka Gustina da jelema mah hirup dina kaitan spiritual teh hayang nyaho Gusti teh saha nu nyiptakeun urang teh saageng naon jeung sajabina. Tapi ternyata urang tinggal neangan ka jero diri urang. Nu sok disebat man arafa nafsahu faqad arafa robah kitu nya. Sing saha anu wawuh ka dirina tangtu wawuh ka Gustina. Jadi lamun urang wawuh ka dirina tangtu urang percaya ka Gustina. Ari percaya ka Gustina teh sarua jeung percaya ka diri. Nya cek batur mah. Aduh, itu orang pede banget. Pede banget sih. Padahal menurut diteangan ku urang teh eta sebenarnya mah. Itu uih deui jadi siga pendangkalan makna karena jadi aya jiga diejek jalmi teh. Padahal jelema mah memang hayang wawuh ka dirina. Betul. Gitu nya. Lamun urang geus wawuh pasti kitu. Pasti jiga cek cepot tadi wanter jelema. Wanter wanian. Da yakin yen aya nu ngaping, aya nu ngajaring anjeunna. Nya. Sagala rupa nu dilakonkeun ku anjeunna. Tah. Eta. Hebat. Eta hungkul. Gitu tah, Prim. Jadi aya tilu patokan orang Sunda mah, Prim. Heeh. Harta, tahta, wanian. Kita kudu wani. Harta tahtawan mah. Eta aya di YouTube. Tah. Aya. Salah satu episode ti Abah Asep anu ngabahas nu bieu Mang Budi disebutkeun aya. Tulis we di YouTube aya tah. Nya. Tentang Bang Cepot mah teu boga YouTube. Matak cepot, lalajo atuh YouTube teh da ilmu sagala rupa teh. Ditingali teh RedTube. Kapan abdi warnana beureum. Oh nya beureum. Warnana beureum jadi red. Nya Maca. bener beureum eta mah. Cepot. Teuing Prim mah teuing Nah, luan si aing Popon. mah.
Mundel. Undangnya. Nah, enak WD ke Kang Ronald ya. Nah, sok. Kang Ronald. Bulan. Ayeuna Kang kapungkur mah ngagrup oke ya Kang Ronald teh saya. Di ekstra paganca berenya. Mohon. Tah, langkung raos mana? Komedi nyalira atau napi grup-grupan gitu. Ke Kang Ronald pribadi. Salah nama kieu. Saya rada berat mun disebut saya komedian. Oh, nah. Sanes pelawak dah abi mah. Oh, Sanes pelakor. pelawak. Lapor mah jeung kalaki baru. Pan ieu ge lalaki. Oh, nya bisi we resep ka Jadi lalaki. kesana tuh lamun pelawak mah kan kedah bodor setiap saat. Punten ya. Nya. Bagi saya pelawak mah di dieu standarnya saya mah di dieu jauh kene. Pelawak di Amerika uning punten. Tempat khusus. Pelawak mah punya tempat khusus. Oh, gitu. Di negara-negara maju mah yang sudah tinggi cara berpikirnya pelawak mah punya tempat tertinggi gitu kan ya. Saya mah can nyampe kadinya. Can dugi saya mah kadinya. Wah, mak sebanyak. Nah, ngalawak ada sanes pelawak. Extravaganza itu adalah kami ini aktor yang memerankan peran komedi. Jadi nu bodor naon? Sanes urangna. Tapi Skripna. Scripted. Dialogna, gerakana. Teu kudu jadi pelawak, tuturkeun skrip, maneh bodor. teu menang improve. Boleh, asal memperkuat cerita. Oh. Di situ lebihna saya sebagai orang Sunda. Tapi lamun di panggung-panggung biasa pan tanpa skrip panginten misalkan Beda ditabeh kan, misalkan. Beda. Ice breaking hukum. Beda, betul, Ya. betul. Upami, karena jujur, setelah Extravaganza saya tidak pernah komedian. Oh. Tapi komedi hanya menjadi part bagian dari saya membawakan acara. Topping. Betul, pemanis aja. Jadi, saya belum nyampe ke level Komeng. Komeng manusia dengan prosesor tercepat di dunia. Yang nyeri beteng pernah sorangan teh otaknya leuwih gancang Cak otaknya. Lontong Edan, Iya, Denny iya. Chandra Edan selalu bodor. Saya rumasa can dugi kadinya. Tapi naon? Saya, Mang Datang tadi bilang, kalau kita harus kenal sama dirinya. Saya tahu diri saya kemampuannya apa. Saya tahu aing di Extravaganza teu sakasep si Tora, teu sagoreng si Aming. Aming Tora mah striker. Ya. Main keluar semenit terakhir ger. Striker mah tugasnya ngagolkeun. Aing teu bisa jadi striker. Tapi di mana-mana ge striker mah butuh umpan. Ya. Aing si pengumpan. Di Extravaganza, di Indonesia Lawak Club, di waktu Indonesia Bercanda, lain striker saya mah, pengumpan. Kunaon? Jelema berebut hayang jadi striker. Jelema berebut hayang nu jadi paling lucu, hayang nu jadi paling bodor, hayang nu jadi paling terkenal. Tapi poho. Saya mah di ngarti. Sok, mana jadi Messi teu naon. Aing mah jadi Iniesta, cek kasarna mah balanya gitu. Aing mah Iniesta. Kunaon kabeh hayang nengkas Messi. Padahal otak nama di Gelanda, aing bisa ngoper. Itulah kenapa, Mang Budi. Karir orang yang berperan sebagai gelandang biasanya lebih panjang. Karena bisa masuk ke berbagai lini pekerjaan. Ari striker mangan. Idinya. Begitu saja aja gitu. Ya, laras. Tidak akan lucu Jojon tanpa Cahyono, aing Cahyonona. Tidak akan lucu Kang Ibing tanpa Kang Aom, aing Kang Aomna. Gitu tak? Karena saya kenal dengan diri saya, orang mau bisa ngadu jeung nu ieu. Sok orang mau nungumpan. Jadi dulu ketika di Extravaganza, ini bener nih. Di Extravaganza yang menjadi gelandang semuanya orang Sunda. Saya Tike Sogi. Bener. Kami orang Sunda tahu, itu bisa ngadu jeung kitu. Tapi aya ieuan orang Sunda teh, orang Bandung teh. Itu tah meureun. Yang saya bikin saya bangga teh gitu. Keun teu paling bodor teu naon. Tapi orang kerja sebagai tim, kudu apal itunya gitu, perannya. Di naon namina teh di Indonesia Lawak Club. Selama 5 tahun Indonesia Lawak Club yang tidak pernah diganti hanya 3 orang. Denny Chandra sebagai host, Kang Maman Botak sebagai notulen, dan saya. Kenapa? Karena saya pemberi umpan kepada semua striker. Strikernya di rolling KB. Komeng di rolling. Komeng tidak ada di setiap episode. Calontong tidak ada di setiap episode. Karena mun pinuh teuing striker, KB berebut hayang ngagulkeun. Akhirnya show jadi tidak menarik silih paehan. Nah,
Saya mah belajar begitu, Mang. Ya betul. Ya bener. Belajar Setuju. Depannya. Abdi ge sami ieu mah nambihan sakedik Mohon, namanya. mangga. Yen aya jalmi nya nu nganggap abdi teh pelawak gitu. Tah. Abdi mah terlibat di lawak naon wae kantos abdi disungkeun janten juri stand up komedo lajeng Komedi. segala Komedi. rupi lah nya. Ya. Tapi abdi terang ka diri yen abdi sanes pelawak teu tiasa. Ayeuna nembe kabuka ku Mang Ronald. Ternyata cenah aya strikerna oge aya eupan, aya umpan. Tapi ari abdi pengumpan lain, striker komo. Karek kapikir yen urang mah kukumul. Bener. Sok Tugasna. ajakan ku striker sok ajakan oge ku Oh, bener. pengumpan gitu. Sok alalah. Kukumul mah di tengah. Halus. Ih, Gitu. ini bagus. Bagus. Adegan bagus primain. Jadi paingan ti ditu keneh Kang Budi ampul-ampulan. Bot. Beureun kukumul. Bot, ieu dangukeun bot. Ya. Tah. Naon ini? Galak. Eta bola teh tadi sepak puncak. Bola sini bola. Ya. Ini bari ngersakeun. Naon eta tuh? Aya bola muruluk ieu. Geus atuh teh rame, teh rame geus. Digonggon pisan. Terakhir. Ya. Ayo balik. Geus. Geus. Gitu. Rek naon atuh? Kadang ngariweukeun ya Padahal adegan bagus ya teh. Asli dia aya naon ya? Nepi ka kitu usaha batur mah tingali. Tina seninya. Dina seni. Lain geus indah-indah kamari bayangan bola voli pas olimpiade nya nonton tim voli bola putri Turki garus jadi rusak ku ieu aing. Di leungit bayangan nu kamari teh leungit. Rusak anjing. Runtuh theater of mind. Rungkad pokona we. Ieu mah daripada rungkad dia tapi aya penampilan dulu coklat nu alus. Saha prima. Lantaran ieu mah peserta terfavorit Oh, di gitu. tantangan miang tandang. Jadi saat urang ngobrol deui ngopi, urang sesarengan sakseni heula ieu. Ui. Dulur coklat ieu aya peserta terfavorit nyata Nurul Holidania ti Majalengka Kawih Papalayon Ciamis. Urang sesarengan sakseni. Prung. Satunya buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Sampurasun. Rampes. Ai teh Nurul geuning tos aya dieu. Muhun Kang kan abi teh latihan heula. Wih, ari abi kalau kangantosan we di payunan warung Pak Cepi. Ih atuh abi tos Ieu abi teh olohok sidakep sabari balem. Nah teh Nurul ka mana? Tapi tos ngopi Akang. Tos atuh ngopi Sip, mah atuh. tinggalin. Kini kakak. Kumaha Teh Kang? Nurul teh kan janten peserta terfavorit tinu tantangan miang tandang Kawih. Kawih, Kela. muhun. Ngawi tanah kumaha tiasa janten ita peserta terfavorit. Kapan abi teh follow Instagramna NJP. Aduh, hatur ngikuti nuhun. teras dugi ka ninggal kalaresan aya challenge Kawih. Tah abi teh ngiringan we. Tah, Gitu, ngiringan. muhun. Kela Nyandakeun lagu Garuda Pancasila. Uluh, geuningan. Teu sangki alhamdulillah kenging Kapilih. pinunjul Di kahiji. peserta favorit. Muhun. Ari tos ti ieu mah nya ti kapungkur, tos sabaraha taun teh. Ari serius diajar mah ti kawit lebet ka SMK. Muhun SMK Negeri 10 Bandung. Geningan aya basic na ieu mah nya. Muhun alhamdulillah. Tah, kan anu ngiringanna teh nu nginten videona seueur pisan. Muhun. Tapi teteh nu janten terpilih peserta terfavorit. Alhamdulillah reus pisan Bang Ja. Muhun. Aduh, ayeuna tiasa silaturahmi di dieu. Leres. Aya jodona di dieu nya. Muhun alhamdulillah. Tah, teteh ieu nya bade mintonkeun tembang naon ieu? Ayeuna abi bade mintonkeun lagu Papalayon Ciamis Kang.
Mohon kolaborasi Sareng? sareng etno progresif. Waduh, pantesan ya tos Mohon, tos komplit alatna, mohon. Begitu iya abdi tos teu sabar. Dulur coklat oge pasti tos teu sabar nya. Urang sasarengan nyakseni Teh Nurul, peserta terfavorit tinu tantangan Miang Tandang.
Siti Bungas jembar Kuning Adil Maratayaki dipendam di lembur jamu wangi rugi kaki wangi Mata ketika dulu rumah emak kamalingan, anu dipawa ku malingna teh si Batik. Lain si emaknya. Lah, Jarum coklat saat tepat saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat suasana seimbang tepat jadi nikmat.